Budi, siapa dia? Naon? Yuk lah dia. Ambas. Tuh. Indumannya ngamuk ke aing, minta duit 100.000, duit aing kemanakan? Jadi tepugu-pugu maksa minta gantian ke aing. Burukan, duit aing. Duit 100.000. Oh, teh mamane ngamuk ke aing. Jika nonek nguet cucungi ke aing. Oh, bos aku mah aing. Terus tadi di kalau darah mau. 100.000 duit aing takor ku Asal, aing gua aing ngaluarkeun duit maksa mana duit atuh burukan. Aku mah ayo, bos. Nyari ku masih mah tepugu-pugu ngadi nagih ka aing. Oh, bos. Kapan duit teh anu 100.000 mah kisibikeun. Kamu doyok nu teh simah di kita. Nasib mah kunaon nuduh ka aing nyokot duit maneh atuh Budi? Aing tepugu-pugu dicarekan. Majarkeun aing nyokot duit maneh sia mah. Lain ke aing kan sama kalau wadoyokun. Bisi pengen tidak ke wadoyokun. Bisa itu mau urusan itu mah apa aing mah. Si gue itu mau urusan obat jeung si mak. Bedakan ku maneh aing jadi rugi sia mah. Ya mah sia mah galak ditungit ke serem. Mak, mana duit urang? 100.000. Ih, Akan kemarin di cek si burik di bos lempat duit semuanya kan dibikin kasih wadoyok. tanya ke si muridna. Jelema mana? Aisyah, kumaha kepikiran. Mana ya? Jadi tak sadar kumaha. Duit aing mana? Jadi kieu mah ieu. Teh kena aya sama kanya teh. Oh, sok atuh Jadi kieu mah jadi teh kapepet mah. Hayang jajan di layang layangan. Dengan di apa itu di layangan. Aisyah, itu di. Maaf aku kalau teh kudu amanah saya teh jadi aing aja ka bos lupa. Udah dibikin aja ka wadoyok tadi. Apa nu mati kasih wadoyokkeun? Aku ada berdua. Wah, kumaha? Masih aing mah. Wah, Kumaha teuing kalau. wah, kamu harus ke bawah. Wah. Yo, siapa wadoyok ku aing di Mau eta teh. teh, aing mana duit teh? Eta aing bos lupa tadi dibikin ka uwa. Aing tepugu-pugu dicarekan ku mah tepugu siapa nyokot duit si Buri. Dan ku angin si beren aku mah kalau tadi. Nah, aku ada kan di tempat ku mana mana duit. Ada mau si beren itu beren. Eh mana? Aing yang jadi kasima, aing mah tadi teh poho. Jadi menang 2 kali. Aing tadi aku mah gitu teh. Si beren itu apa nu ku mah pajarkeun teh cenah di beri Aku baru malirkeun mah tuh dari piapekan. Oh, terus aing minta jajan ka mah aing minta bare-bare wae. Berean atuh aing jajan teh. Ayo sih kana mau baik kuota men we HP. Aing salah urang ya mah. Ya, Salah tadi iya, ya. Aing jadi korban wah. Masa pikir kan itu. Sampura indungnya. Kurang beak mah cucung itu. Ya, deng itu. Aing mah. Namun erek bayar ulah ku HP sing ka budak langsung injem ka aing bayar ka aing. Pan mata dirusuh wa. Tah, warah budakna teh jabrota. Sia ku aing Mana duit urang juga kan atuh. Mas sampunanya. Kok di hampura mana ieu? Montong sok kutabatin angaren. Eta we peda emas nih lembel gitu. Ya, eta teh lamun digantian teh teu tinggal rentenkeun sarua aing. Godong ngarang ajaran. Ampun. Buri. Tua terjadi ku air dibere ieu emas wa. Buri. Sia teh lamun dibere duit ku kolot teh boh tutap titip naon bikeun langsung ka jalmana mentong dusun teh teh. Tah sia teh mah. Parah, Ji. Ayo eta duit ge mah pernah nyawa. Bener, nyawa. Goblok, sia sesalaman. Balik.